Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Huwallazi ja'ala asy-syamsa diya'an wal qamara nuran. Hadirin di Fathul Iman rahimakumullah. Seiring dengan berjalannya waktu, kita berada di penghujung tahun dalam perhitungan Hijriah. Bagi yang melaksanakan Idul Fitri atau Idul Adha pada hari Rabu, maka Yaumut Tasyrik akan berakhir pada Sabtu kemarin. Tapi yang melaksanakan Idul Adha pada hari Kamis, maka Yaumut Tasyrik berakhir pada hari ini. Kenapa? Karena perhitungannya 11, 12, 13 kan ya. Dan hari ini adalah hari yang ke-13 dalam perhitungan Tasyrik kalau yang Kamis Idul Adha. Tapi kalau yang Rabu berarti 11-nya Jumat ataupun Kamis, kemudian Jumat lalu Sabtu. Jadi Sabtu hari ini masih tidak boleh berpuasa. Walaupun itu puasa yang dia mungkin Daud ataupun Ayyamubin bagi orang yang dia hari Kamis, masih tidak dibolehkan berpuasa. Kenapa? Karena masih dalam tasyrik. Kemudian hari ini bagi yang hari Kamis masih diizinkan untuk dia melaksanakan ibadah kurban yang nanti penyembelihannya terakhir pada asar. Jadi tidak boleh nanti penyembelihannya ataupun melewati pada maghrib. Begitu. Jadi supaya nanti bapak-bapak, ibu-ibu tidak salah. Tetapi bagi yang hari Rabu dia Idul Adha-nya, hari ini itu kalau dia mau saum sunat Daud ataupun Ayyamubin, maka itu sudah mulai diizinkan. Nah itu bedanya. Dan hari ini bagi yang hari Rabu itu hari ini itu dia itu sudah tidak boleh melaksanakan ibadah kurban. Ibadah kurban. Ternyata konsekuensi beda teh kitu. Ya, konsekuensi teh beda teh kitu. Ya otomatis ini harus kita terima dalam apa? Dalam tataran konsep bagaimana cara memahami yang disebut dengan keilmuan. Sampai kemarin saya beres Idul Adha ada yang nanya, Ustadz, nah hanya Persis, Muhammadiyah, NU yang nulain beda. Nya gampang jawabanana. Lamun sarua mah teu kudu ngieun organisasi sakitu we. Lamun sarua mah teu kudu ngieun organisasi atos we sadayana ngaranna hiji. Ku sabab ngaranna beda-beda otak bakal beda sakitu we. Jadi sakitunya kahartina teu kudu lieur-lieur teuing mikiran metodologi gitu kan ya. Karena metodologinya begini, kalau Muhammadiyah begini, kalau Persis NU begini, kalau Al-Wisliyah gini, kan eta teh keur nu awam lieur sakitu ya. Komo keur anu teu puasa mah da moal kapikir kadinya, nu penting mah bisa lebaran we gitu. Mata batur mah lieur antara Rebo Kamis nu ieu mah teu, abdi mah alhamdulillah usah cenah. Asa bahagia we. Nah, da abdi mah Rebo lebaran, Kamis lebaran. Malahan abdi mah narima daging lagi 2 kali gitu. Karena apa? Karena bagi kita yang mempermudah ilmu gampang sakitu we jawabanna. Da di bawah metodologi mah keun eta bagian anu palalinter. Nya, bagian anu palalinter. Anu otakna teh moal bisa dibawa santai, tapi otakna teh terus dibawa mikir. Kitu gitu. Kan urang balolobana ge santai atuh Pak. Ya. Itu mah anu tara bisa sare lamun can pecah masalah, lamun urang mah loba masalah teh ngadon sare, tah eta bedana. Kenapa? Karena mungkin itu berbeda cara berpikirnya. Jadi gampang mikirna. Nah, usah beda na organisasi teh ormas teh nya lamun sarua mah teu kudu ngieun ngaran anu beda sakitu we. Mata ngaranna beda teh eta teh kusabab beda sakitu. Nah, jadi nya kitu. Jadi bagaimanapun ini akan terus
Nah, berbeda dalam aspek apapun, ya. Nah, jadi nanti memahaminya begitu Bapak Ibu ya, memahaminya begitu. Jadi hari ini bagi yang hari Kamis Idul Adha itu masih boleh Idul Kurban. Boleh menyembelih nanti sampai pada asyar. Kumaha nu narima kurban Ustaz kenging teh senang ngalangkungan poe tasrik boleh. Karena menerima daging kurban tidak ada ukuran waktu. Ari nu narima mah iraha we. Bisi ibu gaduh dagingnya ya can kabagikeun poe ieu. Tah enjing aya keneh ternyata mustahiknya baru ada besok, kasihkan aja nggak apa-apa. Atau mustahiknya teh datang wae pasak wae ku urang sakitu wae, da gampang jeung moal dosa. Naon sababna? Karena bagi orang yang kurban memakan daging kurban tidak berdosa begitu aja. Tidak berdosa. Cuman di masyarakat ada begini bahwa tidak boleh sepertiga, teu aya dalil teu aya. Ah mangga we dicokot kabeh ge teu era mah sakitu we. Nya udah berarti aya dari bisi rek dicanak sadayana ge da sim guring atuh jadi panitia da bu aya nu kitu atuh. Pak Ustad abdi nyungkeun dagingna we cenah 3 kilo. Ganting we cenah 40. Ari cokor bade, insyaallah bade cenah kitu. Ari eta sing teh ieu buntut mangga we cenah ari teu aya nu nyanak mah. Kitu. Hulu dibelah bagi 4, dibawa di kumanehna. Sigana jeroan pejit ge lamun dibikeun mah dibawa. Tapi tidak bisa dicarek begitu teh Bu. Ada orang yang seperti itu. Nepikeun ka mawa karung gitu teh. Atau balik teh mawa karung gitu teh. Jadi kurbana hiji tapi sakarung pinuh. Ieu usah kumaha nu kieu teu nanakeun. Da urang mah bisa nyarek begitu nya. Karena orang yang berkurban itu satu emang dia ada yang keinginan untuk memberikan kepada fakir miskin atau kepada yang membutuhkan. Yang kedua emang ada yang cukup untuk pangencitkeun ku panitia gitu. Pangencitkeun we abdi maksud. Nah, jadi itu Bapak Ibu yang saya sampaikan ini untuk memberikan sebuah gambaran. Jadi konsep perbedaan dalam memahami metodologi itu adalah sesuatu yang emang berjalan dan berlaku. Kecuali di negara-negara yang emang Islamnya itu tidak boleh diperbedakan. Dia harus mengikuti aturan yang ditetapkan oleh pemerintah. Seperti maaf Bu, Brunei, Malaysia, walaupun mayoritas Islam ataupun negara Islam juga, itu kan tidak boleh ada Idul Fitri, Idul Adha berbeda. Karena apa? Karena sudah ditetapkan begitu. Aya nu beda engke dibubarkeun. Nah, kalau Indonesia kan tidak. Malahan mah aya nu ti poe Senen Idul Adha teh. Aya nu poe Senen geuningan dina videonya aya. Ditanya teh nah poe Senen abdi mah da gaduh kalender sorangan gitu. Tah kalender nu abdi mah sok miheulaan batur 3 poe sakitu. Jadi asa ngarareunah ibadah teh nya kumaha manehna we kitu nya. Nah, jadi itulah ukurannya Bapak-bapak Ibu-ibu. Nah, ini kita masuk akhir nih. Ini yang disebut dengan lamun dina Masehi mah ieu teh Desember. Kalau di dalam Hijriah itu Zulhijjah terakhirnya itu. Berarti nanti pertengahan dari ini sekitar tanggal 19 Juli itu sudah masuk perpindahan kalender, yaitu masuk ke bulan Muharram, yaitu bulan yang pertama. Saya runut dulu Pak ke belakang Bu ya, supaya nanti secara filologi kita memahami, supaya nanti tidak salah memahamkan tentang apa ataupun kenapa ada kalender yang berbeda. Upami ayeuna 1444 tah kalender Hijriah itu kan, kalau kalender Masehi ini 2023. Itu berarti perbedaan waktunya berapa? Itu kan panjang sekali beda. Karena landasannya Quran surat Yunus ayat 5. Landasan Masehi itu adalah wa huwallazi ja'ala syamsa diyaan, sedangkan landasan kalender Hijriah itu wal qamara nuron. Jadi bakal beda gitu. Ya. Jadi rujukan Masehi itu adalah diyaan. Itu ukurannya matahari. Tapi kalau ukuran yang dipakai di dalam kalender Hijriah itu adalah wal qamara nuron. Makanya kalau matahari itu dia, kalau qamar mah nur. Naon Ustaz bedana? Kalau diaan itu berarti tengah malam nanti jam 12 engke pinahna.
Tapi kalau nuron pinahna maghrib. Tuh, busa gitu ya iya gitu. Sok sakali deui. Mata kalamun ibu bapak bade ekah ieu ngukurna entong diaan, tapi ngukurna komar. Naon sababna? Karena ekah itu hitungannya bukan hitungan syamsiah, tetapi hitungannya komariah begitu. Kalau lahir bayi hari ini, hari Minggu jam segini, itu nanti itu ekahnya itu adalah hari Sabtu. Hari Sabtu. Tapi lamun poe Minggu ayeuna engke babarna bada maghrib, jadi engke bada maghrib poe ieu Bu, poe ieu. Engke teh engke teh ekahna teh poe Minggu keneh gitu. Tah eta dina komariah mah kitu. Naon margina? Margi nuron. Kade kudu apik ieu teh. Naon margina? Da ekah mah sami sareng kurban, teu meunang leuwih tina waktuna. Teu kenging. Mun aya ekah aki-aki apa ngaranna ge ekah? Akikah itu menyembelih ataupun menyembelih apa kambing karena kelahiran begitu. Pan aki-aki mah lain lahir. Ya, sakitu we logikana. Pak Ustadz betul katanya orang tidak boleh kurban kalau bukan akikah atau lamun kudu akikah heula mah jadi wajib. Kan duanana ge sunat eta teh. Ya. Ya kan sunnah. Makanya aiku itu artinya apa? Dulu orang-orang jahiliyah kalau nanti ada bayi yang lahir itu menyembelih binatang lalu bersuara. Nah, suaranya begitu ak. Nah, jadi we akekah ngaranna teh karena berbarengan dengan suara tangisan bayi. Pan ari aki-aki mah lain tangisan ngaranna ge atuh. Nya, mau aki-aki nangis keneh. Ya nini mah nangis keneh. Lamun aki-aki mah sanes nangis jebleh namina teh. Kan eta sakitu ge gampang atuh Pak. Diajar agama mah gampang sakitu we. Atuh bagaimana Ustaz? Ya karena seperti kurban. Kurban kan tidak boleh lewat tanggal 13, 11, 12, 13 kan tidak boleh. Seperti nu ibadah haji kan nafar awal dan nafar sani kan tidak boleh lebih dari tanggal itu kan. Naon margina dibatasi. Makanya ketika sudah lewat waktu ekah, maka kalaupun mau menyembelih eta mah sedekah we. Tong disebut di akekah. Naon sababna? Karena sudah keluar dari waktunya. Tahu tanggal sabaraha Ustad? Dina hadis fi yaumi sabihi, di hari ketujuh ukuran komariah. Tuh, gitu. Ukuran komariah. Tah ieu Pak logika tahun Hijriah teh kieu itu. Lalawara bongana urang di aku da moal aya tahun sunat 13 14 15 moal aya iwati ngitungan nu mana komariah nuron. Kenapa? Karena dia sebagai apa? Nur. Tidak ada 13 14 15 Masehi mah kudu puasa teu aya. Kecuali kalau nanti bertepatan antara komariah dengan Masehi tanggal itu. Tapi anger we naon sababna? Karena antara komariah dan samsiah dalam 1 tahun itu berbeda 10 hari begitu aja. Bakal beda 10 poe. Mata tinggal Bu, lebaran nya tinggal Idul Adha Idul Fitri terus we nyeret. Kamari bapan urang lebaran Mei nya, engke mah bakal April ga tahun payun. Kenapa? Karena selalu berkurang. Karena 1 tahun komariah itu nur itu 355 atau 354. Sedangkan samsiah mah teu robah 365 we unggal tahun. Tuh, begitu itu cara ataupun apa mempresentasikannya supaya nanti masuk gitu, masuk logika kita gitu kan. Nah, lalu apa tujuannya? Nah, tujuannya dibikin kalender itu tujuannya apa? Yang pertama kali mengidekan kalender Hijriah siapa? Umar bin Khattab. Umar itu khalifah setelah Abu Bakar. Jadi dulu zaman Abu Bakar dia teu aya kalender Islam, teu aya. Berarti zaman Nabi teu aya zaman Nabi ge mengikuti kalender yang sudah ada we da tiba heula ge sabulan mah 12 satahun 12 bulan. Aya dina Quran surat At-Taubah inna iddatasyuhuri indallahi isna asyara syahron. Sudah ada dari dulu juga 12 bulan. Ngan Umar punya ide inisiatif bagaimana kalau Islam punya kalender sendiri yang menghitungnya berbeda dengan Samsiah. Dibuka we Qur'anna surat Yunus ayat 5 cek Umar teh urang ti dieu we atuh urang cenah cobaan da dina Qur'an ge ari Samsu mah nur ataupun diaan ari Qamar mah disebut teh nuron tuh gitu mata disebut teh bulan Komariah nu ieu mah Pak lamunan itu disebutna bulan Masehi gitu itu mah Masehi nu ieu mah Komariah
Lalu muncul ide dari 4 sahabat ini, Utsman, Abu Bakar, Ali bin Abi Thalib, Umar. Atuh kumaha urang hitungna, da urang ge kudu boga metodologi atuh cenah, jeung teu puguh-puguh nyieun kalender we. Urang nyieun we di tanggal 1 nepikeun ka 30, teu enteng eta teh ngitungna teh. Akhirnya yang 4 ini berembug, lalu kemudian keluar. Kieu bu tah payeu kieu. Kenapa yang 4 ini berembug? Karena Nabi sudah tidak ada begitu. Dalam aya Nabi mah moal ieu teh. Atau saya kan tinggal naroskeun ka Rasulullah sakitu. Nang kumargi Nabi na teu aya nyang ngumpul. Nah Ustad ari ku Nabi cekap ku nyalira dan Nabi mapan tablig amanah sidik patona ngumpul kabehanana dina diri Nabi. Ari begitu Rasul tidak ada, yang 4 sifat ini dipecah ka 4 jalmi. Amanahna aya di Umar, genabunya sidikna aya di Abu Bakar, kemudian patonahna aya di Ali, Utsman eta teh naon? Utsman tabligh. Tuh, jadi dibagi 4 eta teh. Nabi mah nyaliraeun eta teh Bu. Tah sahabat mah dibagi mata geuningan Abu Bakar Siddiq tuh kitu nya. Naon margina? Margi anjeunna nyanak sifat Nabi Siddiq. Amun Umar naon amanah. Margi nyanak sifat Nabi amanah. Lamun Abu Bakar ataupun Utsman dia tabligh, lamun Ali patona. Tah dikumpulkeun dinu 4 sahabat ieu. Ari urang nu mana Ustad atuh? Urang nu mana ieu teh? Nya duka urang mah teu apa, duka tabligh, duka patonah da urang mah ge teu apal. Malahan tong boro-boro sifatna sakapeung mah urang ge teu apal saha urang teh kitu banyak. Ari abdi teh lalaki awewe ge coba geura punya. Heuh, panaina teh loba nu teu ararapal dirina, nampatak aya lalaki di rok jeung dilipen, eta teh hartina jelema teh teu apal dirina teh sakitu. Manya nu kitu apal salat atuh Pak? Sok geura sakali deui nya. Manya nu kitu apal salat. Naon sababna? Dirina wae teu apal lalaki jeung awewe, geura sok cobian. Heuh, pan salat mah kudu jelas. Di mana lalaki, di mana awewe. Cing kira-kira lamun nu kitu maot disolatkeunana, ieu teh posisina teh kumaha? Da teu puguh. Pan lamun mayat lalaki mah itu teh punya imam teh dina pas kepalanya. Kalau dia mayat perempuan di mana? Sebelah perut atau pusatnya begitu. Cing ari nu kitu di mana dijajakna? Dijajak nangtungna maksudnya. Ya, kan karena apa? Karena dia hidupnya juga tidak jelas. Disebut lalaki ieu teh siga awewe, disebut awewe atuh da ieu teh lalaki aslina teh. Cing kira-kira lamun maot kudu kumaha ieu? Tah tidinya mata geuningan Nabi nyebatkeun cenah. Kalau Anda dulunya begitu, maka sebelum meninggal Anda harus dijelaskan statusnya supaya nanti ketika Anda mati jelas di mana posisi imamnya. Tah eta, mata anu kitu mah kudu tobat nemeh maot. Sabab lamun maot can tobat eta teh bae jelas kumaha nyolatanana sakitu. Kartos pangindernya. Tah kitu Bu, hukum teh kitu geuninnya. Sok Wang Sule ka ditu nya, Cek Umar teh urang kieu cenah urang ngariung cenah sok ngariung we eta teh. Cing manawi cing teh saur Ali kumaha? Saur abdi mah cenah kumaha lamun taun urang kalender Islam teh urang etanna teh tina Rasul lahir we cenah. Dari Rasulullah lahir katanya, namanya Wiladah. Saur Abu Bakar entong cenah, atos we tinu wafat cenah kitu. Saur Utsman oge entong atuh cenah atos we cenah urang angkatna teh namina teh tinu naon tina Rasul diangkat jadi Rasul ti ngawitan janten Nabi jadi Rasul tahu usia 40 tahun urang tidinya we hitunganana. Ari Umar ngaduh ide bagaimana kalau dia ataupun dari mana dari hijrah Nabi tah 4 opsi teh Pak didugikeun sadayana jeung teu guntreng henteu biasa we. Atuh bade ti mana senang nyetangna da taroskeun ka Abu Bakar teh. Nya atuh lamun ti dieu kumaha? Saur Ali kumaha? Mun ti dieu kumaha? Lamun ti dieu kumaha? Akhirnya Abu Bakar dan Ali membikin sebuah voting. Tos atuh cenah kumaha nuturkeun Umar nu tadi? Kumaha cenah kita hitung bulan Hijriah ataupun bulan kalender Islam itu hitungannya hijrah Nabi. Jadi we disebatna teh tahun Hijriah begitu. Sigana lamun anu tabu, sigana lamun opsi anu kahiji tahun dari Nabi lahir namanya bukan kalender Hijriah, bakal disebut teh kalender Wiladah. Kitu eta teh. Awalna mah eta teh kitu.
Kumaha lamun ada dicanakna teh dina wafat Nabi sigana ieu mah nya kalender wafat namina teh gitu. Atau diangkat jadi rasul disebut teh kalender rusuliyah. Tapi karena yang tiga ini kemudian tidak disepakati, tiga sahabat ini mengambil opsi yaitu kumaha lamun dietangna ti hijrah Nabi eta teh Pak tos 17 tahun rasul hijrah nepi aya kalenderna teh. Teu acan ya zaman rasul mah teh acan aya 17 tahun rasul hijrah baru ada kalender gitu. Tos ibu eta teh Pak ngumpul tos aya we dicanak we nu ieu urang ngaranan we ayeuna mah kalender Islam teh cenah hijrah atau hijriyah diambil dari hijrah Nabi. Bingung keneh bulan kahijina teh naon? Masih bingung eta teh. Talawor hari ibu ieu. Nya urang mah tinggal ingetna ieu teh bulan teh. Malahan lolobana mah teu inget. Sabab naon? Sabab lamun narima gaji teu ngitung hijriyah sakitu we. Yo, punya, cobi ibu gara bapak nampi gaji, bulan naon dihitungna? Tanggal hiji, tanggal 2, tanggal 3 naon? Komariah ataupun samsiah, bukan komariah. Bukan. Matak tadi didugikeun ku sim kuring, nahan nuron da kalender hijriyah mah keur ngitung naon ibadah geura sok coba. Lamun kalender samsiah mah lain, hiji keur ngitung piknik, dua keur ngitung naon? Gitu gajian sakitu we tara aya sugannya piknik urang tanggal 12 Rabiul Awal tara apa gitu. Ya, geus urang 25 Desember atau tanggal 1 Januari kan eta teh keur piknik. Ya. Tah begitu. Kenapa Ibu? Tuh geunya ieu hebat teh Pak. Cara berpikir manusia itu hebat. Untung aya sahabat nu opat ieu, Rasul teh aya teh kemudian diapresiasi dengan hebat dengan sahabat yang ini. Cobi di Indonesia ari ngitung hilal ru'yat iraha dadangan dua lamun teh Idul Adha Idul Fitri kan moal poe mah tara nya tara urang teh apa teh lebaran we hungkul eueuh cenah ieu sidang isbat untuk menentukan tanggal 1 Syawal dan sidang isbat untuk menentukan 10 Zulhijjah sakitu teu aya nu lain mah sugan aya menteri agamanya sidang isbat keur aya mubid teu aya Pak. Ngariung kabehanana menteri teh nya naon bade nangtukeun 13, 14, 15 bulan Hijriah teu aya sugan. Kenapa? Padahal begitu. Model nu mabrur. Lamun aya jalmi hayang didoakeun mabrur eta teh lamun teu haji umroh. Datara aya Bu anu minta doa hayang salat mabrur teu aya. Nya Mah doakeunnya Bapak rek salat subuh mudah-mudahan mabrur. Aya pun wartos kitu Pak. Teu aya. Padahal awas punten. Jadi nu mabrur teh lain haji umrah hungkul, salat ge kudu mabrur termasuk kurban. Malah umrah mah jeung haji. Ngonang tatangga yang mabrur teh atuh ngahajat. Diulem kabehanana. Tatangga teh sa-RT sa-RW teh. Kemudian apa? Nyuhunkeun pidoana abdi ngarah mabrur tuh. Aya salat menang tatangga ngarek salat. Ah tuh bangkrut Pak, bener syukuran benernya. Tapi henteu, kenapa? Karena mabrur itu begitu. Ngariung deui atuh Ibu, ngariung deui atuh Pak. Umar, Usman, ari urang cenah ngitungna kumaha pan tadi cenah etanganna mah atau hijriah bade ngitung ti hijrah Nabi atau kumaha. Kenapa? Karena mereka tahu awal Rasul hijrah itu adalah apa? Pada tanggal 12 Rabiul Awal sekitar tanggal 2 Masehinya September. Dan itu perjalanannya 26 hari. Berarti nanti sampai ke Madinah itu 14 Oktober. Rek ngitungna ti mana? Ngahuleng keneh eta teh. Ngahuleng keneh. Jadi bade ngadamel kalender teh lah. Eta teh hese eta. Kumaha bade ngetangna di mana atuh ieu teh lamun urang rek dicokot hijriah teh atuh hijrah Nabi teh. Margi naon da Rasul kan hijrah 2 Rabiul Awal. Ya 14 ataupun itu tanggal berapa itu? September Pak. Bulan September 622. Sedangkan Rasul tiba di Madinah itu 14 Oktober, sekitar 26 hari perjalanan dari Mekah ke Madinah. Makanya nanti tanggal 8 itu disebut Yaumut Tarwiyah. Untuk apa? Untuk meminum unta karena nanti akan dipakai unta itu perjalanan panjang. Maka disebutnya Yaumut Tarwiyah kamina. Tanggal 8 Dzulhijjah. Berarti lamun anu 8 Dzulhijjah teh sok aya nu paruasa disebutnya puasa Tarwiyah. Padahal Tarwiyah itu artinya apa? Memak ataupun si unta dikasih minum untuk persiapan perjalanan begitu. Sabab unta mah sakali ngaleueut teh Bu eta teh 3 bulaneun sakitu we. 3 bulaneun.
Nah itu makanya disebut yaumut tarwiyah. Akhirnya gimana? Tanggal sabaraha atuh cenah urang teh nentukeunana. Duh deg deui tah. Rek Rabiul Awal cenah urang teh rek Rabiul Tsani ieu teh ngawitanana teh. Tuh eta teh kitu. Akhirnya Umar mengambil keputusan, bagaimana kalau kita ambil Muharram saja? Kenapa Muharram? Karena Rasul berniat untuk hijrah dari Mekah ke Madinah itu Muharram. Ngan hijrah nama ibu bapak eta teh Rabiul Awal. Jadi kirang langkung sabaraha sasi? Lah, sabara sebentarnya sabara sasi tinu niat Rasul hijrah teh Muharram engke angkatna Rabiul Awal 70-an 70 dintenan nya. Jadi teu langsung ayeuna mah kartos. Nah dina kalender hijriah aya Muharram. Walaupun namanya hijriah bukan dihitung dari hijrah Nabi karena hijrah Nabi itu Rabiul Awal. Sedangkan menetapkan tanggal 1 ataupun tahun baru hijriah itu Muharram itu kaitan dengan ide Umar. Cek Umar atau saya urang tangtukeun Muharram sabab niat umroh atau niat hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah itu adalah bulan Muharram. Beres Pak. Tos saya urang simpan Muharram. Tuh jadi gitu. Makanya punten bapak-bapak ibu-ibu, kenapa kita harus beda dengan yang lain? Karena beda dengan orang-orang Masehi. Kalau di Masehi mah Januari, Februari, Maret, April, eta ge 8 kali perubahan. Tadi nama Maret ka hijina teh, robah deui jadi Juni. Naon marigina kumaha dewana we mut. Mun pan eta mah dihitung tina dewa eta mah. Dewa Janu, Dewa Februaris, Dewa Mars, lamun dewa nuju mut eta teh Jawa Maret gitu eta teh. Jadi kumaha mutna dewa gitu. Tah urang Islam mah henteu Pak, Ibu. Kenapa? Karena ada itu. Jadi anu kahartos. Kahartos kalender Hijriah teh. Jadi kalender Hijriah itu perhitungannya adalah dari 4 opsi diambil Hijriah itu dari hijrah Nabi. Adapun penetapan Muharram itu pun adalah Umar bin Khattab idenya. Karena apa? Bukan dari mulai hijrah Nabi, bukan. Ngan eta mah Umar we hayang Muharram. Tos beres. Jadi sebetulnya mah lamun urang, ya nya mun urang nyambut tahun baru Hijriah itu sebetulnya ide dari Umar bin Khattab. Urang mah kumaha tuh Ustaz? Biasa we. Biasa we amal. Ngan dina bulan Muharram aya amal naon Bu? Aya pahala anu ageug naon? Nah, saum tasyu'a eta pokona di bulan Muharram eta. Nya. Kan aya ari ieu na Bu, ari rek datangna mun wah ni rongkah. Hari tempo puasa nu sunatna gak diarantep. Kan kitu ayeuna jelema teh. Mun rame nepikeun ka biaya beak sabaraha. Ngarah beda jeung batur. Padahal teu kitu ge da geus beda jeung batur. Ari tempo 8.10 geus hare-hare. Padahal anu pokok ceuk Nabi 8.10 kudu beda jeung Yahudi. Awas Pak, beda jeung Yahudi mah lain sarua ngarayakeunana lain. Beda jeung Yahudi mah saur Nabi naon puasana. Tuh, jadi itu cara logikanya begitu. Kartos tuh. Nah ulah eleh ku batur satingali cenah. Batur mah tahun baru teh tingali cenah meni rongkah sagala ditiup. Nah, manya urang cenah ti iseun, lain kitu cara berpikirna. Keun bae da batur itu mah tuh. Urang mah tong pipilueun. Nya, urang mah tong pipilueun. Urang mah biasa we. Kumaha tuh Ustaz eta tah aya amal anu leuwih hebat naon tasyu'a asyura nah di dinya diararantep ari ieu meni rongkah malahan batur mah ngahaja apa punten atau di daerah-daerah jazirah Arab 8.10 teh lebaran atuh Bu labora lamun tos puasa tanggal 8 10 na teh lebaran eta teh rongkah eta teh bukana teh naon sababna karena tanggal 10 kalau kita kemudian mengadakan itu seperti lebaran kemudian ada anak yatim eta teh dihampura dosa urang teh malahan dijamin surga ngan ieu persoalanana jadi rongkah di dieu ari nu ieu diantep nah, alhamdulillah untung dibahas ku simkuringnya atuh Ustaz atuh senang ngarah teu ti iseun we atuh teu ti iseun mah nakola naon we atuh kitu ari hayang haneuteun mah gitu nya. Jadi makanya punten Papi Bu, punten anu disebut toleransi itu bukan kita sama dengan mereka.
Ustad atuh toleransi sebenarnya ngiring hadir we sawios itu ngadoa ge ustad mah senang ngahulang we entong nu disebut toleransi mending keneh tong aya naon ngarah itu bebas ngadoana sakitu toleransi mah ari nararago urang mah engke moal bebas ngadoana atuh itu Pak manawi senada ieu mah abdi keterikatan cenah naon toleransi we ieu mah beragama urang teh nagog di dieu ari itu ngadoana ka pangeran nu beda cing urang rek kumaha da teu pararuguh eta teh diaminan sieun sarua dinya Bu ari teh diaminan era atuh urang teh mata saur Rasul anu disebut toleransi mah lakum dinukum waliyadin jung we maraneh kaula mah moal hadir naon engke di mana aya acara kaula ge entong hadir bisi ngaganggu kaula tuh eta lakum dinukum teh kartos mohon nya kitu cobi geura Ibu sim kuring keur pangajian aya agama nu lain da moal ngeunang ngadoana ge nya nu itu ngahuleung we da lain beda pangeranana tuh kitu nya atuh saya mending kieu hapunten Bapak mending di luar we kitu mending uih we atuh sing ada toleransi justru ieu toleransi teh ngarah naon ngarah itu bebas ngadoa Bapak yang bebas ngadoa ka pangeran sorangan tah eta toleransi teh ari di urang teu bisa kudu miluan we kabehanana rada ngaharulang kieu Pak cuman gitu Pak mata dina Al-Qur'an lagi lakum dinukum waliyadin maksudna mangga we cenah cek Nabi ge mangga jeung cenah keun we nang engke di mana kaula keur ibadah tong miluan sarua kitu ngarah naon ngarah barebas eta toleransi ibu tatangga ge bisi bapak tatangganya masih hanana entong kieu we mangga we tuang gitu engke nu abdi ge kitu dituang ku nyalira sakitu eta teh ngeunah teh nya urang teh dibere we dah hayang toleransi ditarima da bingung eta tuh di dahar kumaha teh di dahar kumaha komo di dahareuna teh leuwih halus ti matan urang kan eta sok bingung teh ari dipicieun lebar eta dipicieun apal eta ti batur tuh jadi we tungtung nama kitu tah toleransi mah mending kumaha atos we mangga leueut we di bapa di ibu abdi ge ngaleueut nu nyalira sakitu kajabi kurban ari kurbanna bebas kabehanana meunang sakitu punten bilih bapa gaduh tatangi beda agama kurban mah ngapasihan dagingna teu naon naon margina mah teh aya syarat muslim jeung eta non muslim ari kurban mah bebas saha wae tah eta bedana Pak sok sakitu Bu ka hartos tuh Pak keun bae teh ka harti ge da sim kuring lain kudu ka harti nah nu penting mah oh aya bawaeun oh nya kitu engke dipikir di imah gitu di bumi da dipikir oh kieu nya cek usad kitu pikiranana lain cek usad cek dalil kitu sok mah kali Pak model nu kamari teh geuning anu kurban teu meunang neuk teu kuku kan lain teu meunang dianjurkan teu neuk teu kuku naon sababna bisi engke kurbanna aya cacat di mana cacat tinggal diteuk-teuk disampurnakeun ku eta ieu mah teu kalurban ngarukut kuku keur naon Bapak naon ngukut kuku 10 dinten asin apan saur Nabi cenah ulah kudu ngukut kuku jeung kumis heuh Bapak kurban henteu ari eta keur naon keur ngorawat daging gitu gak coba ya jadi cara berpikir agama itu kan enteng sebetulnya namanya enteng tah gitu Bu toleransi teh Pak nya aya we kalender hijriah henteu sarua jeung itu deui geus beda atuh Pak tos beda tuh ayeuna tanggal sabaraha pan ayeuna tanggal 13 itu makan ayeuna tanggal sabaraha ibu bapak ayeuna geus beda kan tanggalna ge nya tidinya nang engke dina kaping 810 hijriah atau engke dina Muharram sok paruasa lamun teu siap tanggal 8 10 gitu nah Ustad ngiparatan dosa eta teh kitu. Dosa urang dihampura ku Allah tanggal 8 10 teh. Malahan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa mah beda jeung Yahudi. Yahudi mah tanggal 8 henteu. Tah urang mah tanggal 8 tah eta itu ukuran tah eta Pak hijriah teh eta tahun baru Islam di Muharram teh aya eta sebetulnya. Ya. Ya mudah-mudahan ya urang aya kesempatannya ku Allah di pasihan waktos kamu saum Muharram sakitu nya. Ngadoa kalau kada emut-emut tanggal 10 bisi tanggal 20 pokokna mah Muharram we lain ku pokona Muharram nya kudu tanggal 20 kudu tanggal 10 nu mana Ustaz tanggal 10 Muharramna jeung salapana kedah sidang isbat Enaknya bisi beda Muhammadiyah jeung Persis jabunya jeung NU bisi beda kedah ngadaguan sidang isbat moal geura ieu mah geura sarua geura cobaan
Insyaallah ieu mah. Naon sababna? Sabab lebaran sakitu we. Lamun aya lebaran mah sidak isbat ge ngariung Pak. Kusabab lebaran cek pemerintah mangga masing-masing we cenah naon sababna. Da ieu mah peragi sunat bakal kitu sadayana. Tah eta ibu bapak hijriah teh eta. Urang bangga teh ku bulan Komariah. Bangga tidak Bu? Pak. Bangga. Kenapa? Karena kita diatur ibadah sakitu. Diatur ibadah banggana. Kenapa? Kalau nanti perhitungan yang itu tidak ada pengaturan ibadah. Tidak ada pengaturan ibadah. Kada itu nyepeknya teh kanu sagala teh, Komariah teh. Kanu ieu, kanu ieu, kanu ieu. Kanu salat, kanu sanes kanten. Kenapa? Sampai nanti zakat pun berpengaruh. Semua dihitung dari Komariah, dari wal qamaron nuron, semua. Makanya kenapa disebut nur? Karena itu sebagai bentuk dari Allah untuk mencerdaskan manusia, terutama umat Islam. Terutama umat Islam. Nah, sekarang sedikit lagi. Nah, sedikit lagi untuk melengkapi. Lalu kenapa Rasul mesti hijrah? Nah, itu kadinya. Atuh saya calik di Mekah atunya gitu. Make jeung kudu ka Madinah. Nya. Atuh saya di ditu ge cenah kitu cenah. Tidak bisa atau tidak begitu. Malahan Nabi merencanakan 3 bulan sebelum beliau hijrah itu sudah ada rencana urang angkat ke Madinah karena Rasul tahu bahwa di sana ada akan perkembangan. Sebab Rasul di mana di Mekah 13 tahun, engke 10 tahun di Madinah. Kalau dulu namanya Yasrib. Ya, sekarang Madinah. Angkat Nabi teh. Nah, apa tujuannya? Makanya filosofi hijrah dalam konteks Rasulullah dan kita menamai tahun baru Hijriah itu adalah 4. Pertama adalah apa? Nih, disebut hijrah. Mata kayaknya seureunya selebritis hijrahnya. Nya, jadi hijrah gitu. Nu tadina selebritis teh kieu manehna pindah. Jadi we ustadah. Jadi ustad mungkin teh. Ya. Naon sababna? Da ieu mah artis hijrah. Oh. Malahan orang teh mineng didengi nu kitu daripada ustad nu masantren. Umpamanya aya selebritis jadi ustad mah abring-abringan teh ngaji teh. Ari ustad anu masantren mah tara didatangan. Saha ieu cenah ustadna? Eta cenah selebritis. Oh, brig kita teh nepikeun ka matak masjid teh. Ari ustad nu masantren mah tara. Ya. Selain teu kenging, saya we sim kuring mah ngarah Islam teh nyebar, pepeurieun atuh ku ustad pasantren teu meunang hidayah, ku ieu atuh meunang hidayah teh. Ya. Saya enggak sentimen, enggak. Bagus malah saya juga sering ngisi. Malahan musim kuring mah kamari bisa nyarios saya neng kade cenanya. Sok sing loba maca, sing loba kudu loba diajar. Mengpeung umat percaya sing kitu. Laras Pak. Siapa ngomong begitu? Saya pernah ngisi dengan ininya. Kemarin sok mengpeung dipercaya sing teh. Ku ustad mah teh dipercaya umat teh sing. Nu asli ustad mah. Nya model kieu Bu nya. Ustad nerangkeun tahajud eta beak ngeukeun ka sagala dikaluarkeun dalilna da teu ngagarugu. Dokter nyarios tahajud, jol tahajud aja coba. Nah cing teh asa dipercaya keneh dokter daripada ustad cing teh kitu. Mata simpul cing hayang jadi dokter cing teh. Mun dokter mah nyarios naon we diturut ka Bu. Nya nepikeun ka urang sagala we kumaha mun cek ada saur dokter atuh ada saur dokter. Nah cinte ustad mah tiba heula nyarita kitu teh. Jadi digugu keneh dokter daripada ustad. Nya kada salat berjamaah teh eta teh pahalana teh 27 derajat. Da teh raresepeun ustad nerangkeun eta dokter nerangkeun berjamaah itu kalau orang bertemu dengan orang itu meningkatkan HSP72. HSP72 itu protein di dalam darah, maka itu akan bagus ke antibody. Jo hari ini itu gerak berjamaah. Ku ustad mah eta segitu beak da ieu dalapan teu ngagarugu. Sing teh nah asa percaya keneh ka dokter. Mata sim kuing sing teh kudu jadi dokter wae kitu. Nah, nangke sieun eureun jadi ustad. Mata sieun kuring ngobrol jeung dokter. Dok, mengpeung di persantren sing teh jami percaya ka dokter. Mata sok sing teh dugikeun tauhid, amal soleh, mengpeung dipercaya sakitu. Da ku sim kuring mah sia sing teh. Oh, mun atuh Pak Ustad bade gentosan antong sing teh. Entong sing. Dituturkeun. Ari kanu masantren mah nepikeun ka 14 tahun, 15 tahun, henteu. Padahal ilmuna lebih luhur gitu kan ya. Tapi enggak masalah. Mata caur Nabi dengan ayat kieu. La taqumus saa'ah hatta yatamisa ilma bisoghoin. Nanti di antara ciri kiamat jelema bakal abring-abringan kanu viral. Tapi anu teu viral mah moal. Bakal kitu.
Eta teh atos aya hadisna. Disebut teh syogoil. Ya Ustaz bira teh henteu ieu mah peura, ah moal sanu peura gitu. Nya, mata Ustaz aya 1 juta umat, aya 1 juta hutang. Anu 1 juta umat pabrik, anu 1 juta hutang henteu. Tah urang teh ulah Pak, urang ulahnya, da urang mah kabina. Ibunya sok, urang mah ngaji saha we. Naon sabab nu penting mah ilmuna, lain jeleumana. Ilmuna sakitu. Ngarah menang pahala. Kenapa? Karena di Quran ada yuridu wajhahu. Urang mah teu milarian naon? Milarian ridho Allah sakitu. Mata sauyos teh ka harti. Tuh da ayeuna mah ka ustaz teh lain minta doa, ngadon minta dipoto. Sumuh. Da para rokok minta doa nama. Pak Ustaz nyungkeun dipoto, moal nyungkeun doa, moal sauyos ka doa mah nyari rawa gitu. Lain teu meunang isop wae Bu. Teu naon, ngan bari minta doana. Pak Ustaz punten mungkin dipoto bari didoakeun nya abdi sok dobel, mata ngamplopna kudu dobel teh. Nya Ustaz saha we Bu bisi Ibu menakan gitu. Nah, jadi hiji eta punten banyak mudah-mudahan cing hebat Islam teh nya. Kudu hararijrah gen cing hebat Islam teh. Ngarah naon orang teh asep. Apa filosofinya? Ada 4, ini sedikit lagi. Pertama adalah hijrah itu bukan berpindah awal, tapi perjalanan spiritual yang melibatkan niat dan perilaku yang harus berubah. Itu namanya hijrah. Jadi perjalanan spiritual. Dakwah mah gampil Pak. Komo ayeuna Amerika bade ngadamel ka pesawat di Indonesia ka Mekah 4 jam setengah sakitu we. Minahkeun awak ngarah teu lila dina pesawat nu tadina salapan dugi ka 10 jam ayeuna bade mikir ayeuna teh kumaha ngarah ti Indonesia teh 4 jam setengah. Kabayang eta kapak pesawat Pak ngabelenyengna. Shit cigana di jero teh Bu kerek-kerek reup geus tepi. Nya kabayang gitu model ayeuna aya kereta cepat kan tinggal di mana ti Bandung nepikeun ka Jakarta sabaraha menit ayeuna 25 menit. Set imun dina tol katingali eta si jo ngablesak gitu jeung kabayang eta lamun ti jalikeun teh maot kabehanana. Nya urang mah ngadoa lain kitu. Naon sababna leuwih gancang gitu. Kan ari baheula mah tuh ka Jakarta teh genep jam Bu beusna kikikian. Mata lamun ngagule lamun si beusna ngaguling teh taramararaot eta. Teh ngagulingna ge kitu heula. Ngagulingna teh di teu langsung lila gitu. Mata kan di jero teh ngagara jalan heula. Ari ayeuna moal apa rek ngaguling da kitu set. Tangke mah Pak ti Jakarta ti Bandara Soekarno Hatta engke ka Jeddah teh 4 jam setengah. Lagi di ini katakan ini. Lagi di mana? Lagi dirancang pesawatnya seperti itu. Pertanyaannya, manusia itu kan berpikir pesawatnya, ari jalanna. Kudu kapikir dah jalanna mah ti Allah eta. Pesawatna ti peunang-eunang jelema, ari eta jalanna, lamun ku Allah teh dibere jalan. Kumaha anu rek 4 jam setengah pek teh aya gunung kieu ngaheulang di dieu kumaha? Nya, da Allah nu ngaturna eta pan aya dina Qur'an ge. Kenapa? Allah itu yang mengatur perjalanan seluruh. Naon margina sok ibu tinggal bapak di lemur. Kadang-kadang pada jalan teh ka dieu atuh cenah ngarah gancang, dar dikieukeun heula jadi lieur. Kan bae kumaha Allah we atuh. Urang jeung mikiran jalan, sigana lamun ieu tembus ka dieu gancang urang. Moal, da cek Allah teh kudu mengkol heula ka dieu. Eta tos aya dina Qur'an. Lain kahayang urang jalan teh. Gitu. 4 jam setengah. Ngahuleungna dieu tuh 10 jam daeuh jalan. Sing reka mana urangnya. Nah, tapi tidak berpikir ke sana. Tidak berpikir ke sana. Orang berpikir bagaimana dia cepat tapi tidak berpikir jalan kumaha. Nah, jadi sakali deui Bapak Ibu. Jadi hijrah mah perjalanan spiritual yang melibatkan niat dan perilaku, bukan melibatkan badan. Tidak melibatkan badan, tetapi ini perjalanan spiritual. Makanya orang yang hijrah itu adalah apa? Spiritualnya lebih bagus. Jeung niatna hoyong naon. Kemudian yang kedua, dilakukan dengan jiwa yang suci dan pikiran yang jernih. Itu hijrah. Kenapa? Karena jiwanya juga harus bersih. Kepikirannya harus jernih. Itu ngaranna hijrah. Kenaon hijrah tapi rudet. Ya. Artinya kita ingin mencari yang lebih baik. Asana urang hal hijrah wiosna ajeuna naon? Berarti apa? Artinya yang dulu kotor menjadi bersih.
Kemudian yang ketiga adalah apa? Manifestasi untuk meningkatkan kualitas hidup, itu namanya hijrah. Lamun beleuwih kotor malin hijrah ngaranna. Leuwih kotor lain hijrah. Mata saur ulama kapungkur kieu. Kalau Anda pakai celana yang putih tong diuk dina tanuh bisi kabawa kotor sakitu we. Eta hijrah mah. Cinkeun kita Pak, lamun urang di lancingan bodas diukna kudu di mana? Di nu bersih. Kajaba lamun urang emang calanana geus hideung di mana we eta mah da moal katingali. Urang teh bersih teh Pak. Unggal dinten salat berjamaahnya aya saum sunat dilakukeun pangajian ka ditu ka dieu nepikeun ka urang teh sedekah ka ditu ka dieu tah urang teh geus bersih ya teh. Omat ulah cicing dinu kotor. Naon sababna? Sabab amah teh jadi leungit lamun urang make baju bodas diukna dinu kotor sakitu. Asik teh Pak Haji teh kan getol ka masjidna. Nah ruang diung jeung eta kitu. Teh nya gitu. Kade teh pangaruh gitu. Pangaruh gitu. Ya. Model PSK kamari ditaros. Wih Ramadan. Neng bade kamarana. Bade mulih. Oh sinatun. Kadede mah insyaallah, make insyaallah gak. Make insyaallah. Insyaallah sempat ke atau Syawal bade ka dieu deui. Jeung direncanakeun kaping 2 Syawal bade wih deui kitu. Naon sababna? Da geus dinu kotor. Diukna. Nya, sabab naon awakna geus kotor, diukna ge dinu kotor deui we. Eta mah moal katingali, naon sababna da kotor duanana. Tah urang mah entong, urang mah tos bersih ieu teh nya, matak calik teh dinu bersih gitu. Tah eta hijrah namina Pak. Nu terakhir, hijrah itu adalah apa? Semangat melawan sesuatu yang akan membuat kita dosa. Sumanget urang teh. Lamun aya pidosaeun teh bu sumanget ngalawanna nya. Tapi lamun aya anu pihadeun tah urang sumangetna entong ngalawan, tapi bagaimana semangat melakukan. Tah eta kalimat hajaro. Maka disebut bulan Hijriyah, tahun Hijriyah karena 4 manifestasi itu. Mudah-mudahan nanti kita masuk pada tahun baru Hijriyah Muharram ya, tahun 1445 nanti mudah-mudahan we urang teh semakin sumanget dina ngalawan dosa, sumanget dina ngalakukeun amal soleh. Kadituna Bapak Ibu urang ngumpul dikumpulkeun ku Allah, lain dikumpulkeun ku jalmi. Dan hati-hati ini karena kita memasuki tahun-tahun yang rentan. Apa? Rentan karena akan 2024 ini sangat rentan sekali. Maaf punten Pak, pengajian-pengajian yang seperti ini diincar. Kada diincar ya. Tiap jamaah anu diri ngaguluk jelema bakal pikir lamun manehna eta teh naon pasar. Ya, pasar. Saya udah didatangi beberapa calon. Pak Ustad, pangnyarioskeun we cenah dina pangajian. Sausin kuring milu ngaji. Gitu. Saya mah begitu. Milu ngaji we sok. Ngarangke katingali ku jamaah. Ceng teh hari diumumkeun hayang hari ngaji tara. Begitu. Belak-belakan sim kuring dugikeun ka aya nyebatkeun tasna ku abdi di bisi pasantren bade dibereskeun moal sok milu ngaji we engke lamun aya pangajian milu katingali ku jamaah oh ieu teh saha kitu ke berbitu ningali dina sepanu oh itu nu sok ngaos teh kan kitu ya mah gara ngaji mung gara hayang dicolok ku ahli pangajian gitu ari ngajina mung tah sakitu we Asal Nabi bade nyolok usan ucu we da loba sepanuk eta mah sepanuk ngaji lain sepanuk eta caleg eta mah nya lah gitu Pak kene wartoskeun we Bu ka keluarga bilih nyaleg nya keun Pak wios disimguri mah belak-belakan we aya nu langsung Pak Ustad pangnyarioskeun sakedik we sini pangaosan da sakedik jeung gede ge sarua gitu Bapak Ibu ngiring ngaos oke ngarah katingali ku jamaah oh ya teh ahli pangajian sakitu we mata tong milih anu tara salat. Sabab lamun dipilih pun atau sabab lamun pamimpin tara salat tong boro-boro meresan batur, meresan dina teu bisa. Sakitu we ti Umar bin Khattab mah enteng. Ya Umar, siapa pemimpin yang terbaik? Tingali we salatna. Beres sakitu nya. Sok wios ieu mah ngamotivasi. Ibu bisa beri nyalonkeun RT. Nyalonkeun RT Bapak eta ge sarua. Nah begitu. Saya begitu Pak ya jawabannya. Sok milu ngaji we. Teu kudu diumumkeun engke ge jamaah bakal ningal.
Bismillah ka Allah sakit. Tah sakit heula nya. Punten ieu mah ieu we lah supados teu ieu teuing teu ngaharulang teuing. Mangga didoakeun ku ustadznya cing paranjang iswa, cing sarehat ibunya garampil rizqina ti Allah Subhanahu wa taala murang kali cing saroleh solehah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.